usaha dengan ayah we mah muka toko kadang ditutup usaha teh aya kumaha ya majikan ku di Paraban udah ku di Paraban bareng itu ngarti usaha teh muka toko di dieu ditutup muka toko kadahangan kanan ditutup ini teh kumaha ya ini alhamdulillah mudahan ya usaha ieu sing anu nutup aya di kebon mah apa nih mau lagi usaha ayo di toko ieu mah jangan malah yang nutup ya mah ayo di toko mah ditutup jangan di kebon mah anu nutup atau doa nggak doa mah Gondrong dia dulu dicukur ya mah ya. Yang tukang cukur di mana? Kesana balik itu ayah ya di dekat tukang mie ayam ya. Mubana kayaknya. Dengan Arab ayah buk ya. Ada ese nang tukang cukur teh. Ada yang mah di bubar-bubarkeun wae nu kali itu kan kerumunan. Itu tukang cukur apa naon asa kupirak bisa pangkas rambut tapi di kebun sana dicukur manuk aneh kan tapi dia meyakinkan tapi cobaan coba benar saya bisa nyukur tadi rumah hidup susah semakin susah Irma belangsak tambah belangsak baik kudu dikumahakeun aku mah apa atuh rakyat kecil tak bisa apa ya ya Kang ini Kang ayo cukur Kang pangkas rambut usaha di dia enak mah dah di isi jalan pan enak mah nyawa sorang ning akang kira-kira emangnya di kebun sana nah udah akang aja cukur mah yang ngomong-ngomong ini muka pangkas rambut biasa di barber beber coba lah ayo sok lah panjang ya mang ayo cukur ya Mang Larisan ya beri ganden pas siap Kang ayo budak dicukur mah ayo orang yuk Kang iya itu naik cukur aing atuh cukur juga anyar keun ayo diajar gila ya teh ngan tempat teh ditutup wae jadi pusing lagi kumakan model ayeuna model Korea apa model kapan gua di eta tinggal heula meureun teh alusna kudu kumaha ieu teh model teh kemarin budaya sikuan saya pikir siap di mana aja lain aku mau usaha ayeuna mah itu di usahakeun kan meureun kan kok di Paraban hampura tadi buruan emang naburas ini benar teh bisa ya teh bisa malam minggunya ya teh pohon nyaho boleh tampang aja yang tukang cukur tukang cirung mana model orang nya halus ayo nanti potong saya tik tahu lah udah panjang we itu tukang cukur mah jarang-jarang aing menang tukang cukur bae kieu kita lagi jarang kan kecil ipiskeun kalau tukang cukur tukang bangunan ini alak ini kan kayu cicing yang halus dulu panah zaman ayeuna mah stylenya tuh style kan saya tik rasa senti mah senti oke lah kita nama
Gimana berenang? Tukang bangun kung cukup ayo nyetung. Kata enggak sih nyukur ya aku. Iya cicing. Ah. Gimana? Cicing tahan cicing. Kudu ngawaro. Satu Cicing pikir tahan. Pitang tuh teh. Aduh, aing katana aing bajing rek dibandring mun di ka Jawa. Aduh, gitu bang cukurnya. Ya, Cicing ek ngaw. aing pindah ya mau cukur di dia ya. Enggak salah, enggak pan. Mentak laku di jalan teh naon keur nyukur teh pan meureun. Aya tayang na. Aduh, aing. Aduh, aing manuk semprot. Aduh. Jadi modalnya modal udak ngoran ya. Apa kan emang asing halus ya. Masalah bayaran mah gampang, parah oge. Diincer di. Tarik dari cukur. Tupan supaya gaya. Tuh gerak. Beres tinggal aja. Untuk kacamata ini semprot wae dia. Aduh, ini mah asa kakarak di cukuran kieu. Nyana hayang disemprot kayak ya digayakeun naon sih mang ya tuh bukti di basa-basa kieu disemprotan wae Jadi panek di cepak banjir ya ngaranna. cepak banjir. Pan kudu basa ai banjir teh meureun. Cepak banjir mah Aya gitu potongan cepak banjir. Aya pan 2022 udah kedeng deui. Supaya Ampun, ini semprot wae teh. Itu mah kenapa sih maksudnya disemprotan wae itu supaya naon? supaya baseuh, Kang. Pan begenaheun kayak dicukurna. Supaya basa-basa kudu geus kieu ge tah. Yeuh, basa yeuh tah. Tah, basa tah. Genaheun ai geus kieu mah. Coba geus kieu mah genaheun. Tinggal tukangna can baseuh. Aya hareup geus baseuh tukangna can baseuh. Cici. Arak aing dicukur gitu asa teu kieu-kieu tuh. Ini kieu tah ngaranna pan cepak banjir ngaranna. Laila teu percaya tukang cukur. Banjir nu kieu tah. Boro-boro seurik gitu. Hanya ka eta nya geus kapalang itu disemprot kieu. Tuh disemprot deui, disemprot eta Abeh. Ish. Mana kan nyanyi deh gitu. Ih. Itu ya dari cukur hayo wae disemprotan wae teh. Ieu teh arek moal teh mang dicukuran teh ieu teh ieu Cicing. Ngomong wae cukur ya. Ayo, semprotan mah urang cukur bisa teh ieu gitu teh. Ya, disemprot teh nya. So dia. Tuh, tah, tambah semua tah. Ya.